fitrati wa biyal ibadah mubtakidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisu'in fi dhawi rahimi. Cek Kiai Atha Al-Kharasan radhiyallahu ta'ala jarioskeun kecapan ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai fitnah. Idza kana khamsun kana khamsun, di mana terjadi nu lima bakal bukti nu lima. Hiji, idza akalur riba, di mana kaum loba ngadahar barang riba maka bakal terjadilah ambles bumi jeung gempa-gempa bumi. Kuari mana nu teu riba? Urang kuari dagang nyokot duit di bank make bunga riba. Urang kuari meuli kendaraan melalui bank make bunga tetep riba. Deposito urang di bank diarahan ku urang bunga-bunga na tai tai riba. Masalah naon kuari ribaan? Urang meuli imah, imah kreditan riba, kendaraan kredit riba, urang dagang disuplai aya bungaan tetep riba, ngadagangkeun barang-barang Cina siga na urang teh dagang mulus padahal mah urang keur gupak dina riba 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 riba. Urang tani kemudian urang meli pupuk, pupukna pupuk ti nagara, riba. Urang ayeuna mah meuli bayatu tai kotok di pabrik, barang nejis ku urang dibeli, riba. Mana nu henteu riba kuari? Ti mimiti imah, kendaraan, pakaian, datang ka dahareun, dahareun hampir riba 100%. Kuari mana anu euweuh ribaan? Coba naon nu euweuh ribaan? Mun Kangjeng Nabi nyaritakeun di akhir zaman engke bakal kabeh ti mimiti kendaraan, imah jeung dahareun, pake sandang pangan kabeh haram. Sahabat kaget, kudu kumaha tuh engke eta ibadah ka Gusti Allah? Iya iya, kuari urang nah mana nu terlibat, mana urang hayang hayang embung tina riba? Kiai kuari, kiai cicing bae usaha teu naon tekan dibere ku pelimbah, kan pelimbah teh biang riba. Kuari kiai cicing bae kemudian dibere ku pamarentah, disumbang ku pamarentah, pan pamarentah mah jurig riba. Urang dibere kuari ku petani, rada deris petanina, anu bisa mah rada deres, tapi petani kapan ai petani gede mah wuh surubukna dan lain sebagainya geus riba malulu. Urang dibere ka kiai, kiai nu cicing bae nyesep kana urusan riba. Mana nu teu riba? Iyalah, ketika kaum-kaum manusia-manusia ngadahar barang riba, tunggu bakal terjadi khasaf wa zalal, gempa-gempa, ambles-ambles. Geus puguh urang ngadenge tsunami 250.000 sakali nu maot. Padang geus teu kacaritakeun sabaraha puluh ribu nu maot datang ka teu kanyahoan kuburanna. Di Sukabumi, di Cianjur ambles hese dicokotna deui. Tsunami Pangandaran sabaraha ribu manusia. Yogyakarta gempa. Kamari Garut banjir teu kacaritakeun sabaraha ratusna lantaran urang dibere informasi nu dangkal ku pemerintah. Padahal sabaraha ratus imah jeung sabaraha ratus personil manusia. Paraeh. Encan di daerah-daerah nu mamana nu leutik-leutik leutik ieu teh ya Moal bisa ditahanan ku kumaha ge, sebab Kangjeng Nabi geus caritakeun, idza akalur riba kanal khasab waz zalal. Di mana geus gadahar riba, bakal terjadilah pengamblesan-pengamblesan jeung pergempaan-pergempaan. Cing ade hiji. Nomor kedua, wa idza jaral hukam qahatal matar. Di mana geus lalacut para jaksa, para hakim, para pemutus-pemutus hukum, ustad jeung kiai telah menyalahgunakan, mana aya kuari hakim anu jujur, mana aya jaksa anu jujur? Boro-boro hakim jeung jaksa anu aya di lingkungan tiga segi emas, kiai bae ge kiai geus hese. Nu kudu hukuman haram tetep haram, kiai masih kene ang-angan. Asana asana emang keur ieu mah haram eta budak. Kiai eta kredit kumaha? Emang ai asana mah bener eta. Ieu mah haram. Ai kuari kuari mah ya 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 wallahu alam lah. Baheula sepakat boga bank haram kitabna eta keneh, masalahna eta keneh. Kok ganti tahun ka dieu urang kababawa ka ditu. Masya Allah karim. Tinggal tunggu qahatal matar. Ditahan bakal hujan, dina ayana hujan teh jadi kabarokahan. Biasana turun hujan teh sejuk tiis, tapi ieu mah turun hujan keur hujan ge urang hareudang keneh bae. Baheula mah turun hujan teh jararadi segala rupa. Jadikeun kasuburan anu pohara. Kuari mah turun hujan aya aturan tatangkalan di hujanan garing model kuari. Iyalah akibat pemutus hukum anu henteu jujur. Dua. Nomor katilu, wa idza zahara zina wa alanu bihi kana al maut wa kasura fil nas. Di mana-mana lahir zina, bahkan kaum teh geus ngalahirkeun nembrakeun kana zina, maka bakal kapanggih engke di kaum paeh-paeh jeung loba pararaeh ngadadak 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 ngadadak. Kuari jelema teh baheula mah kakara rerendengan bae, rerendengan ge isin bae. Urang kampung ke Jakarta balik bareng jeung awewe teu wani rerendengan ja isin ku urang lembur, masih kena aya adab. Tapi kuari Masya Allah geus lain rerendengan deh, silih pacok di jalan semua. Masya Allah geus eueuh ka geus eueuh ka isin buat budak ngora anu bodoh mah masih keneh rada leuheung lain berarti halal, lain berarti menang leuheung, masih keneh menggebu syahwatna jeung nafsuna. Tapi pan kuari mah urang ngadenge naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Lamun nu berpendidikan ai eta guru-guru zararina, ari eta anu osok mere petuah-petuah di nagara zararina. Lamun baheula di zaman Pak Harto, zaman Pak Adam Malik main bongkar-bongkaran, berapa cengceman-cengceman wanita nu aya di Cipanas, nu aya di Puncak saat eta main bongkar-bongkaran, nu tadina masyarakat teu nyaho. Di zaman Pak Adam Malik muncul Menteri Penerangan Harmoko, tidinya lah main bongkar-bongkaran kanyahoan jenderal anu cengcemana anu, menteri anu cengcemana anu. Eta zaman eta kuari mah geus ambalaya. Ambalaya kuari mah lantaran baheula mah disadiakeun teh lamun kunjungan kenegaraan luar negeri ka urang eta teh persediaanana aya di jerona perzinahan-perzinahan dek dipake dek henteu. Kitu kene kunjungan kenegaraan Indonesia ke Amerika, ke Inggris, ke mana dek dipake dek henteu, tapi perlengkapanana geus aya. Kuari mah kunjungan DPR ka daerah bae geus kudu kos kitu. Jarariji aing mah ngadengena. Lamun dibongkar urusan per DPR-an jeung per MPR-an, naudzubillah min zalik wa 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 min zalik. Ih. Uyuhan betah harirup di dinya. Uyuhan betah harirup di dinya. Masya Allah. Nah iyalah bakal ulah kaget sing geletek bakal loba nu maot. Maot ngadadak truk maot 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 maot. Engke bakal ambalai. Kuari geus kanyataan. Wa idza muniatis zakat, di mana teu daek ngazarakat jalma, halakatil masyiyah, bakal rusak sato-sato hewan engke. Lantaran eueuh kajujuran kan manusia. Kalima wa idza ta'adda ala ahli dhimmah, di mana berlebihan terhadap ahli dhimmah. Kafir-kafir anu bayar upeti di negara diurang ieu WNA, WNI, warga negara Indonesia asli, WNI anu nyieun warga negara, baik eta bule maupun eta orang RRC atau sekitarna, nyana domisili di urang, bayar upeti kan ka negara. Ketika urangna berlebihan terhadap manehanana, dimomoy ku urang, sehingga dengan kamomoyan negara urang nyana bisa laluasa di urang bergerak perekonomian, bahkan lain sekedar perekonomian, nyana bergerak perpolitikan mengalahkan pribumi. Iyalah akibat ta'ada ala ahli zimmah, orang pribumi na ngamomoy ahli zimmah, karena daulah kekuasaan bakal dicekel ku jelema-jelema kafir. Urang kene nu salah. Datang nyana mawa duit ke DPR, diterima, nyana bisa laluasa gerak. Nyana datang ke atasan diterima, atuh kan laluasa. Boro-boro eta deui, dewan jeung pemerintah dibawakeun ka golongan, ka organisasi Islam, diterima, atuh nyana leuwih laluasa gerak. Maka lain sekadar perekonomian kuari nu dikuasai ku ahli zimmah yane kafir, bahkan perpolitikan ge geus dikuasai ku nya. Akibat urangna lengah. Kunaon atuh mun cara lalayangan terus bae diulur, diulur, diulur. Hanya sekedar sebuah kendaraan, hanya sekedar sebuah penghargaan, hanya sekedar sebuah dunia, tapi acak-acakan makan KBH. Iyalah, lamun jelema geus berlebihan terhadap ahli dhimmah yakni kafir-kafir, kana daulah bakal ayalah kekuasaan dikuasai ku kafir. Baheula mah masih keneh terpimpin di zaman Pak Harto, teu bisa gerak nyana, silakan perekonomian gerak hanya sebatas ekonomi, tetapi aya aturan-aturan main. Setelah dibuka blak, kuari geus bararuncul kafir-kafir nu jadi bupati, jadi gubernur. Urang geus teu berdaya kuari, akibat urang na keneh lunak ku dunia, lunak ku dunia, lunak ku dunia. Tinggal diperhatikan ku urang ka hareup, lantaran negara makin bokbrok, negara makin kacau, negara makin amburadul. Lain eueuh di luhur teh anu barisa ngaji, lain eueuh di luhur nu talar Quran, tetapi naon hartina Quran ditalar lamun eueuh mangfaatna jang nagara? Naon hartina kapinteranana seorang menteri lamun kamangfaatana teu karasa ku urang? Naon hartina sebuah organisasi Islam lamun memang teu karasa ku urang? Mana atuh ieu napas-napas Islamna? Tarolah napas-napas demokrasina mana atuh kuari? Lantaran lunak terhadap ahli zimah, kekuasaan bakal dicekel ku ahli zimah. Tinggal orang introspeksi, negara nu sakieu gedena dicekel ku bangsa Indonesia nu sakieu lobana jeung palalinterna. Kok hanya segerintil dua gerintil manusia bisa menguasai urang? Bodoh amat urang, bloon amat urang, goblok amat urang, tolol amat urang. Ditolol-tolol ge emang urang mah tolol, digoblok-goblok emang urang goblok. Kunaon atuh? Hanya beberapa gerintil manusia bisa menguasai. Marilah urang introspeksi babarengan negara urang, sebuah negara anu maju, nu mahmur, anu diperbutkeun ku seluruh negara lantaran ieu hasil negarana luar biasa. Geus puguh pertanian, logam, minyak, kayu, segala rupa aya di urang. Bahkan aya seberapa pulau anu encan pernah dijamah ku tangan-tangan manusia. Saking makmurna. Sakieu ge dikorup terus ku Amerika, dibawaan ke luar negeri. Lain bae Amerika, bahkan negara-negara lain mawaan hasil-hasil bumi. tetapi henteu pernah kadenge di urang kalaparan. Henteu pernah urang seakan-akan nyabodokeun, mengabaikan, sabodolah, sabodolah, sabodolah. Tetapi lamun geus menguasai negara, berarti kan gede dicaplok di negara urang. Urang berpikir. Nah iyalah, wa iza ta'adda ala ahli dhimah kanatid daulah. Cek Kangjeng Nabi, di mana dibere embar jelema geus sumuhun dauh berlebihan terhadap ahli dhimah sehingga urang teh bertekuk lutut, kanatid daulah, kekuasaan bakal dicekel ku ahli dhimah. Naudzubillah min zalik wa min zalik. Urang mah ngomong ku kumaha ge sapira urang jelema nu aya di handap, boro-boro polisi jeung ABRI, hansip ge lain urang. Boro-boro budayawan, urang mah puguh ngaji ge sapira ieu mah jeung jelema frustasi mah lulu kabeh. Jelema anu empes-empesan kabeh ge ngan sakadar bisa ngomong jeung ngadoa we ka Allah, mudah-mudahan di negara umah urang ku Gusti Allah diamankeun, negara urang ku Gusti Allah diperhatikeun, negara urang ku Gusti Allah dijujurkeun jeung diadilkeun, negara urang ku Gusti Allah diamankeun, sehingga urang nu ngeusian negara bisa jadi ngarasakeun katentreman jeung keamananana jang kelanjutan hirup urang, anak urang, incu urang jeung balerea, supaya tentrem, subur, makmur, loh jinawi. Bi barakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.